Cager lur. Mana wae? Alhamdulillah. Intinya tata aing kopi tadi baturan ka buru mantok, inum mula. Mana baturanna? Balik anjir tuh si eta mah. Ngaroko ngaroko aya wae rokok. Aya loba rokok mah. Tapi aing mah lilah heuh. Aing mangkat deui. Aing ge perlu nya. Heuh. Ke si goblok. Aing karek datang. Anjeun satu aing ge mantok dia. Entar ka mana? Balik kurang. Hah? Rek balik. Nya nongkrong itu kopi nya asu tuh lomba kene. Sorangan kos nu gawe. Ai si, ai sorangan aing ge perlu heula. Ye. Yeah. Aisyah kunaon? Kunci aing anjing tinggal lu. Tuh. Aisyah nenena di mana tuh? Di mana mah? Di dieu, tadi di toko, tadi muka jok kan. Emang saya tadi muka jok itu? Heeh. Wah, asa henteu muka anjing. Bener sih muka jok. Ih, acing pagoh sedek sete mau sok paling angkat sok. Ah, paling angkat. Ah, goblok ulah tarik teh Aisyah. Tolol anjing. Acing kumaha tuh nya? Nyeri anjing Asia nu jas goblok di dieu. Asia kumaha itu? Asia kumaha nyokot nah hidung. Jangan coba aing nya nyareri leungeun. Cuma ku banget sih teh goblok bagus sih teh kumaha. Halo ora. Angkat. Angkat. Nu bener sih teh dia. Pangangkat kan. Hais. Ya ieu naon? Eh. Herai. Goblok.